Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qaili. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam, Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rawuh para tabi'in atba't tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatidz, bil khusus kakersana Kiai Haji Mukhtar, oge kakersana Abah Haji Daud, rerencangan simkuring Abah Haji Thaif, oge Kiai Haji Jamal, kiai-kiai nu sanesna nu ku simkuring teu disebatkeun namina sami-sami nuku simkuring dimuliakeun. Mudah-mudahan seluruh para kiai dibere himmatul aliyah, semangat anu tinggi dalam rangka li'ilai kalimatillah melalui pendidikan pondok pesantren salaf. Bil khusus pisan ka pun guru kersana Kiai Haji Mumus, oge Kiai Haji Kokom beserta keluarga. Bil khusus pisan ibu anu ngageugeuh di ieu tempat, kumna para hadirin kaum muslimin wal muslimat, wabil khusus ka para santri nu alhamdulillah setiap tahun selama 8 tahun ieu urang selalu kumpul di dieu mieling ka guru urang sekaligus ngebesuk dorong doa nu anjeunna tos aya di alam barzakh. Sanes anjeunna bae guru-guru urang ti Cisantri ti Cidahu oge nuti berbagai kampung, berbagai pondok pesantren nu geus aya di alam barzakh, urang doakeun mudah-mudahan anjeunna aya dina katentreman, aya dina kaindahan, menikmati alam barzakh anu indah, anu mantep, anu moal aya bandinganana ngeunah-eunana di alam barzakh. Saha nu hayang nyusul ti heula, mudah-mudahan Haji Pendi diheulakeun ka alam barzakh, sebabnya nama geus pantes mun diheulakeun. Huis geus ti luhur ti handap. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, cerita almarhum guru urang Abah Ucu luar biasa, hartina luar biasa sampai ayeuna terasa henteu maot.
asa aya bae gurau sarwitina, asa aya bae nyana osok bangun marahna, asa aya bae bangun lalagaanana. Komo simkuring mah rada termasuk wanian osok ngalalaga hukum ka anjeunana sababaraha masalah ke dijawab ke henteu ke dijawab ke henteu tungtungna siapa eta kituna ka dedelegeun we tah siapa ieu tah peureupna eta baucu kula pas pasantren ka dieu lantaran ti Banjar ditanya di ka mana atuh rek ngaji bah di dieu di dieu ge utawina nang di ditu tak ada dengekeun bae aju kulantaran lalagaan atuh kukula terus dilalagaankeun sugan bae utawi di dieu mah lonjong bah serinyana ini ti kula ka dieu geus lalagaan. Tah terus kebelah dia udah lebeki lalagaan horeng wateknya nama lalagaan geus aya watek mah tuh geus kos kitu bae nikmat nu aya terasa teu maot abah teh jeung kiai nu lain nu termasuk ahli Allah nu jelas teu maot lantaran lamun kudu dibejakeun mah loba anu ngimpi kapanggih jeung abah pan aya Haji Pendi mangimpina jeung kunti anak melulu tapi ahli Allah mah luar biasa. Nah kitulah sakumaha nu tadi dijelaskeun ayatna salah sahijina simkuring tergugah ngadengi ayat eta wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya yurzaquna walakin la tash'urun. Jelema anu perang sabilillah jelema anu ngagungkeun agama Allah min jumlati sabilillah memperjuangkeun agama Allah melalui pondok pesantren salaf maot guruna teu paeh hirup keneh buktina Syekh Nawawi Tanara nu maot di Ma'la peraturan di Mekah baheula setiap 1 tahun keduana selalu dibongkar kuburanana dipindahkeun tulang belulangna dihijikeun kuburan tersebut diandih ku mayit nu anyar ketika nu lain tinggal tulang belulang dipindahkeun begitu kuburan Syekh Nawawi Tanara dibongkar beleger keneh nu kaanehanana ketika beleger di antara nu nyaksianana aya sababaraha urang Indonesia begitu katingali beleger kicep lamun Haji Pendi neuleuh kicep itu paeh di dinya pasti dikubur iyalah keistimewaan Syekh Nawawi Tanara begitu kicep lupatan kabeh laporlah ka ketuana begitu lapor ka ketuana datang kadinya tetep urang angkat bae sebab pelaturan raja saat eta Raja Syarif Aun tetap angkat begitu diangkat ku ketuana kicep deui bae ceknya nih mah lain lalagaan atuh teu beres ya kicep kieu mah dikahanakeun nyala lumpat dituturkeun atuh kudu ngagali kuburan ieu kumaha mun cara bahasa urang mah kef hadza ya Syekh kumaha ieu kumaha sabodo sia cekna aing ngeuleuh kicep kieu mah can nyorang jakna aya nu beleger ge tapi teu kicep ieu mah kicep tertanda wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi ammat geus puguh nu perang di Palestina perang di Irak di balongkaran kuburanna dihijikeun di makom syuhada Irak bala leger keneh sarareungit kitu kade kamari di Palestina bala leger jeung sareungit tak eta teh kaistimewaan jelema nu ngagungkeun kana agama Allah teu maot lain hiji lain dua anu ngimpikeun almarhum di dieu geus puguh abuya di Cidahu kitu keneh di Cisantri jeung di berbagai daerah-daerah loba anu nyaksian ku impian bahkan ku jelas-jelasan kapanggih di Mekah teu maot
Nah ieu nu mantak urang ku hari kumpul di dieu urang ge mun engke maot hayang teu paeh. Urang mun maot hayang teu paeh kumaha sih hartina eta? Paeh jasadna hungkul tetapi nu jelas mah sarua jeung para pejuang-pejuang agama Allah teu mararawat. Ieulah nu dipake ka hayang ku urang. Ieulah anu dirindukeun ku urang. Eueuh deui anu ngarindukeun ka sorga kecuali hanya santri-santri. Santri-santri eta manusia-manusia perindu surga. Di luar santri perindu neraka. Hanya santri anu ngarindukeun ka sorga. Salah sahiji bahasa Syekh Nawawi, cek bahasa Syekh Nawawi di akhirat nu bakal ditanya tentang kangoraan. Dipake naon ku sia ngora mun tiblah ditu nama sababaka qabla harumika. Nah ieu ngora teh bakal ditanya di samping harta ilmu jeung sajabana nu bakal ditanya ngora digunakeun ka naon ku maneh ngora. Ieulah Syekh Nawawi nyaritakeun sing hade mawa ngora santri mah paeh ditanya tentang ngora moal ngajawab. Tanya babaturan aing keur ngora di mana cicing aing. Geus kitu wae geus malaikat coba tulisanana aing keur ngora di mana? Cenah dicaringin. Coba gawe naon cak malaikat? Tanyakeun ke babaturan. Paling maling maling beas. Tah beas ge babaturan pauli mari bau utama. Segala sendal, segala calana. Tungtungna mah orang lain modok pamalingan. Iyalah santri nu istimewa. Jadi ternyata lamun urang nyaritakeun para aulia Allah, pendidikan ilmu kewalian adalah pondok pesantren Salam. Universitas sadunia di mana bae eueuh ti dituna kudu jadi wali. Universitas di urang di Jakarta, Bandung, Surabaya, Kalimantan dan lain sebagainya jauh ka jadi wali. Hanya pondok pesantren lah calon-calon wali-wali Allah. Minimal wali mudbir. Pondok pesantren ge lamun geus dimodernkeun geus jauh ka jadi wali. Moal bahkan. Moal bae geus. Tekankeun moal jadi wali. Hiji pondok pesantren salap lah calon wali-wali Allah. Jumlahna mun kamari 7 juta kuari 8 juta. Menurut perhitungan timui aya 8 juta santri. Anu 4 juta tilok ngaji. Tinggal 4 juta. 4 juta nu 2 juta ngaji mah ngaji ngan belek. Tepat dipaham teh kitu. Tinggal 2 juta. Nu 2 juta, nu 1 juta, mah nu 1 juta getol, nu 1 juta henteu. Nu 1 juta getol nama ngan dibagi 2. Nu 500 jadi kiai, nu 500 henteu. Nu 500 jadi kiai ngangsongkeun proposal kabeh. Jadi wali gugur guari. Calon wali hese jasa. Sedangkan agama moal luhur lamun lain dicekal ku para wali-wali Allah. Eta mah geus jelas. Lantaran ketika aya munkarat Allah selalu nurunkeun rasul. Munkarat selalu nurunkeun nabi. Kablah dieuna setelah ditungtungan ku Kangjeng Nabi urang aya munkarat turunlah para wali-wali Allah. Di Indonesia khususnya di Jawa Barat, khususnya di Pulau Jawa, lamun eueuh para wali sanga masya Allah. Nukukula kamari dicaritakeun istimewa atuh wali mah. Lantaran Syekh Maulana Hasanuddin jeung pamajikanna di Banten nyana nyaritakeun ka pamajikanana sia mah gawe naon bae atuh ieu hirup teu kaburu ngajina naon teu kaburu maca Quran maca sholawat lantaran ngisingna pamajikanna saminggu sakali. Eta ngising saminggu sakali bae ge diseurikeun. Coba pamajikan urang. Pamajikan urang mah 1 menit 2 menit ngising deui. 1 menit 2 menit ngising deui. Atuh pan Kangjeng Nabi Adam ge turunkeun gara-gara di sorga WC. WC turun nya. Dibahaslah ku Imam Ghazali.
nyaritakeun tentang ayat itu tadi dibaca di mingguan, diperpanjang ku Imam Ghazali tentang keluar kotoran akibat tina dahar. Panjang luar biasa Imam Ghazali, Masya Allah. Nah iyalah Syekh Maulana Hasanuddin. Syekh Maulana Hasanuddin saat eta sabulan sakali ngisingna, pamajikana saminggu sakali. Barang diheureyan dilalaga ku Syekh Maulana Hasanuddin ningkatkeun pamajikana ngisingna sabulan sakali. Syekh Maulana Hasanuddin genep bulan sakali. Kos Haji Jaya percis genep menit sekali. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, membentang aulia Allah wali sanga anu baheula nu ngamimitian nyeun pondok pesantren teh Sunan Rahmat Ampel, diteruskeun ka dieu pondok pesantren ku para wali-wali Allah teu kaluar tina kasalapanana. Kula ingat bae ka almarhum Gus Dur, sakitunya na apeng-apengan hirup ke mancanagara ke mana-mana, tetep bae ketika nyinggung tentang ilmu kewalian cek manehanana pesantren jangan dimodernkan, nanti yang modern akan jadi mudirun. Gus Dur ngomong gitu, loba jasa saksi datang bahkan dibukukeun. Gitulah seorang pujangga anu nyarita nu nyahun nyana kadar keistimewaan pondok pesantren. Aang Sadili almarhum Ciberem nyana nyarita, andaikan santri berani tampil di panggung nasional jadi menteri misalnya, jadi menteri agama, menteri dan lain sebagainya, ieu kabeh ge eleh sebenarnya pendidikan agama mah ku santri segala rupa aya di santri. Timimiti amil jurumiyah solop santri mah geus di luar kepala, datang ka poho deui. Alpiyah matek Johar Maknun geus kabeh di luar kepalanya nama geus. Poho pikih mah geus unggal poe paslun deui tambihun deui. Pokoknya geus santri mah ieu Aang Sadili andai kata berani jeung menguasai bahasa moal aya tanding santri mah tentang ilmiahna. Aang Sadili nu nyarita lain lalagaan Bang. Jadi bener-bener kumanehanan geus dijajaki heuh naonan nu sejen mah hanya keberanian nu eueuh. Di antara keistimewaan santri kebebasan merdeka. Eueuh patula patali koswali. Santri mah koswali, masak jam sabaraha bae. Batur jam 2 hees jangan memasak. Eueuh suluh sendal babaturana pake suluh. Bebas luar biasa santri mah geus. Teu boga beas nu mana bae pokona mah geus. Eueuh lauk atuh empang guru dipancing. Ieu istimewaan santri mah. Nu mantak ayah Banjar almarhum di ditu geus kedalnya nama cak ayah, wahai para santri naon nu aya kaboga ayah kalapa buah segala rupa rambutan termasuk lauk geus pokona mah ka santri halal, mun balik teu kudu mentah halalna ka ayah, dihalalkeun geus ku ayah mah. Mantak mabruk elmuna. Muridna Ki Suhaimi ngejegur di ditu, si Kole ngejegur di dieu dan lain sebagainya, hampir ayah Banjar kabeh lantaran ikhlas. Ayah Haji Jaya mah lain, awas ya santri ngalah tongkolan aing dibakem sia ku aing sia. Atuh tungtengan bisa mencet kebodohan. Sabalik nanti ayah mah bebas jasa, Masya Allah. Nah iya bebas merdeka kehidupan santri mah luar biasa. Eueuh patula patalina naon nya nama nemantek eueuh pendidikan sugan salat tahajud berjamaah cara di pondok pesantren modern. Eueuh jeung can manggih kitabna deui. Can manggih tajakeun ka Ki Daud sugan aya itu berjamaah tahajud tipe 3 eueuh. Eueuh urang macaan kitab mamana ge kunaon di pondok pesantren modern aya tahajud berjamaah. Jieun deui coba kitabna ka dieu ku aing dibaca. Kayaknya bener apa henteu sia ngadalil mah. Kunaon di pondok pesantren modern tahajud berjamaah, tapi kajeun eta nyana mah pendidikan sabodo nyana tahajud diberjamaahkeun balik boro-boro tahajud salat nu 5 jam teu. Tapi pondok pesantren salapi kurang pati ibadah, di pondokna luca leceh. Bangun teu mireung teh dibaca kitab tapi ngalaksanakeun henteu. Ieu santri bebas, tapi begitu datang ka imahna boh jadi abuya. Santri istimewa. Moal aya tanding santri mah geus.
ketika datang ke imah diperlukan ku masyarakat aya nu paeh nu mandian siap aing, nu ngagali kuburan aing siap, ngimaman aing siap, protokol siap, ceramah siap, kakori-kori datang ke Parargat cek Haji Jaya mah siap bae, pantang mundur santri mah aing geus di kebon aing geus di mana mah aing salah sebenarnya ngalamun nya lagi ngeulah santri. Jadi kula ngupas masalah kehidupan santri sadunia santri salaf mah kieu. Lain di Indonesia bae. Cuman inget salapi kuari keur digempur di dunia. Sebab hiji-hijina pendidikan salaf, Islam ortodok, Islam thariqah anu Amerika bener-bener nguntit ningali nu bergerak di Irak adalah salafi. Nu kuari di Palestina adalah salafi, di Suriah adalah salafi, di berbagai negara nu kuat kamari ieu di Mekah Sayyid Maliki salafi, nu kuari dilanjutkeun ku putrana salafi, di Mesir anu nentang ka Mursi dan lain sebagainya adalah salafi. Begitu ningali di Indonesia sangat kuat nu paling ditinggali ku Amerika Banten, terus terang lain lalagaan saat ieu adalah Banten salafi. Maka lamun digempur santrina, digempur kiai jeung ustadna bahaya cek Amerika, cilaka. Maka dipaksa Jokowi harus menang. Lain lalagaan kulam, tanpa aya ekstrim, serius. Nu nyaho orang-orang tertentu. Kamari aya kiai ti Bondowoso, termasuk di Jawa Timur, dongeng akur. Kakarak 2 poe. Datang ka dieu naik pesawat, ka imah kula langsung ngobrol sarua. Nah, digempur kiaina cilaka. Maka dalam penggempuran ini satu-satunya Wahabi dan Syiah harus dikembangkan di Indonesia, terutama di Banten. Carana kumaha? Carana engke sekolah-sekolah bakal nu setengah pinter ge dikirim ke Arab dijadikan non siswa Arab, dikirim ke Iran dijadikan siswa Iran, atau dikirim biayana ke Indonesia dibere beasiswa. Bakalna ieu mah triliunan rupiah. Nu turun ti Saudi Arabia jeung ti Iran bakalna triliunan rupiah melalui kedutaan Saudi Arabia jeung kedutaan Iran. Jelas ieu mah geus lain 50-60% deh 100%. Lain lalagaan untuk menggempur salafi. Iya bakalna engke kok Banten terutama dana ti Saudi Arabia jeung ti Iran luar biasa untuk mensiahkan dan mengwahabikan Banten terutama, khususnya umumna Pulau Jawa. Moal kebal deui bakal urang ngadenge selenting lalaunan jangka waktu 10 tahun nyana kudu berhasil Wahabi dan Syiah. Sebab lamun teu Wahabi jeung Syiah tetep salafi mah deuk kumaha ge ngalawan bae. Anu dianggap ngalawan karena perjuangan kristenisasi. Ieu adalah pondok pesantren salafi nu paling loba ternyata Banten. Dibanding Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Banten ka dieu ternyata paling loba pondok salafi Banten. Cek ulama salah nganilai. Meureun nyana nganilaina asal aya pondok bae nyaho aya santriannya asal aya pondok oh ieu salafi, asal aya pondok oh ieu salafi, padahal santrina mah eueuh. Jadi berarti nyana ge min jumlati minal katipin sebenarnya mah katipu nyana ge. Tapi lain kitu, Amerika teu sembarangan, lain leutik nyana, lain bodoh, istimewa dalam penelitian anu luar biasa. Perlu dicatat dan digarisbawahi, itulah salah satu keberhasilan Amerika anu mengangkat Jokowi, ialah nu bakal mengkristenisasikan melalui wahabinisasi jeung Syiah. Engke bakal karasa triliunan rupiah bakal. Kamari aya kiai 2 nemehna saminggu datang deui kiai di Jawa Timur jeung aya deui sababaraha kiai nu datang ka kula bagaimana kita ke depan. Cucu daripada Kiai Khalil Bangkalan ilu mingguan kemudian ngobrol nyana nyaritakeun bagaimana Kiai ke depan. Rencana ini kan sudah jelas akan dibuka besar-besaran. Kula tetap ngajawab bari seuri. Tenang cekul. Padahal hati mente. Tenang.
keur beuting eta saksina ieu saksi teh ieu saksi tenang cek. Kenapa sih Pak Kiai tenang am? Enggak usah takut, kita punya sejarah. Muhammadiyah mewahabikan Indonesia tidak berhasil. Persis untuk mewahabikan Indonesia ngan utek-utekan di Garut yang di Bandung bae. Sakitu bae Bandung Garut geus sakitu. Geh, lah sabaraha persen? Lumpat ka dieu aya Persis kuari di dieu di Cisoka. Aya Muhammadiyah di Cisoka, tetep bae moal bisa. Ieu tolak ukur teu bisa berkembang Muhammadiyah. Menes kurang kumaha leuwih awal. Tangerang di dieu di Jati Gintung kurang kumaha, batur can boga sakola nyana geus boga sakola, malah guru-guruna kuari ngaraji ka Cilok jadi NU. Cek ulah tenang. Kiai bagaimana tenangnya? Di urang aya wali songo. Wali teu maot. Nu mentak santri zarah ka ditu bari tilok puasa ge. Dan nu penting zarah bae. Nyana hayang seperti Tajikistan, hayang seperti Uzbekistan, hayang seperti Afghanistan. Di Uzbekistan di dinya aya kuburan An-Naqsabandi, Syihabuddin An-Naqsabandi, Bahauddin An-Naqsabandi, Alauddin An-Naqsabandi, kuburana di Tajikistan. Eta di ditu 100% umatna Islam. Wargana Islam 100%, tapi eueuh nu salat hiji-hiji aja. Eueuh masjid hiji-hiji aja. Ketika liwat ka kuburan Syekh Bahauddin An-Naqsabandi ngan syukur kieu doang. Hormat nyekel ka dieu berangkat deui. Hormat nyekel ka dieu berangkat. Salat tah. Kitu keneh ka Imam Bukhari. Ketika ziarah ka Imam Bukhari urang salat di dinya teu meunang. Kula nanya sejarahna kunaon sampai eueuh nu salat di dinya. Baheula jajahan Uni Soviet ketika aya nu salat tembak, ketika anu salat tembak, bahkan pondok pesantren diberondong ditembak paraeh kabeh. Sampai ayeuna eueuh nu berani salat di dinya. Dibuka lebar-lebar ku ari beusi deuk ziarah ka ditu nyana sangat senang, tapi hiji cak nyana ulah salat. Dek zarah mah babacaan los, baca Quran los, duk sahayuna, tapi sholat ulah kunaon? Sebab masih keneh rawan penembakan bagi nu sholat. Masya Allah. Ketika dulu di Indonesia, ya Allah dek sholat bae los. Di Indonesia mah aya nu turun-turun sholat bae, datang ka ieu na baratus. Oh masalah di Indonesia mah. Ieu keistimewaan Indonesia, nu mantap kamari datang tamu orang Palestina, nyana ka Indonesia. Kaimah kula kemudian ngobrol cak nyana Indonesia mah surga neuk kumaha ge ya Allah ya Rabbi bulan ieu geus aya deui orang Palestina nu datang ka imah gua ge kaget aya tamu orang Palestina nyaritakeun tentang surga Indonesia mah neuk kumaha ge kula kunjungan ka Yordan hese salat di Yordan teu ngadenge azan di Yordan Mesir nu sakitu luar biasa disebut Mesir kuno Masya Allah kotor anu luar biasa teu ngadenge suara azan masjid dikunci lain waktu nama. Urang dek ziarah ke kuburan Ki Bilal teu meunang, sedangkan kuburanana aya di juru masjid, masjidna dikunci. Ke dibuka zuhur. Saat eta kami datang jam 8. Maksudna bari ziarah bari salat dua teu meunang cek cenang ke bae zuhur karak dibuka. Masjid aya waktu-waktuna. Di Indonesia nu nganjang balik nganjang hees di masjid. Bae geus pokona mah dicaringin di dieu santri gupakna di masjid bae. Ai salat mah teu can puguh nya geus saruha. Nu jelas di masjid bebas. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, satu perlu digarisbawahi bahwa serangan pertama ke Indonesia khususnya Pulau Jawa khusus adalah Banten ialah tentang Syiah jeung tentang Wahabi melalui Saudi Arabia jeung melalui Iran. Ulah kaget engke lamun Iran nyuguhkeun mubalig anu gratis, nyuguhkeun kori nu gratis, bahkan disumbang dan lain sebagainya, menyusup terus terutama melalui pendidikan formal heula selama 10 tahun melalui pendidikan SMA, kemudian ka ditu kuliah diharapkan 10 tahun geus manehanana ngabogaan kader-kader Syiah jeung kader Wahabi anu memang etalah dicekel ku Amerika. Iyalah nu perlu digarisbawahi, hati-hati ieu Syiah. Tetapi kula tetap ngajawab
enggak usah bingung di urang aya wali sanga. Wali tidak mati. Senajan kuku maha ge nyana nu bergerak. Urang lamun eueuh wali di Banten wallahu alam. Wallahu alam. Iya atut ge meureun asup ka penjara jalain ku Haji Jamal lain. Ku wali jah Haji Jamal ge kamari diumrohkeun pan nyana. Ento cak nyana teh atau umroh sorangan. Itu sabodo. Nu jelas mah wali Allah lain lalagaan. Nah iyalah tanda Syekh Nawawi At-Tanara ketika dibongkar beleger kicep maka nu wani dikubur kembali. Hiji-hijina kuburan etalah anu masih utuh sampai ayeuna doser ge sabaraha doser ketika dek dilempengkeun tol teu bisa diamankeun dilestarikeun. Iyalah Syekh Nawawi nu paling kataji loba maziah Syekh Nawawi. Bahkan kula pernah datangan ku sareng hiji keluarga dari Ki Ma'ruf untuk mengisi haul Syekh Nawawi. Kula titah ngajelaskeun ti mimiti lahir datang ka akhir hayat keca kula lain embung kula ge hayang tabaruk tapi kemen takmid saminggu heula. Dalam seminggu kula memberi jawaban embung. Nyana kaget kurang teu bae pokona embung bae. Nyana keukeuh teu bae embung. Embung bae geus pokona. Haji bari di dieu ge pasti emang kunaon atuh embung bae sih. Ai geus embung kumaha tah? Abah ujung malah geus embung bae cenah mah. Jadi kula can memberi jawaban sebab salah satu anu ditunjuk baheula di bagian kitu kepanitiaan panitiaan haul kula ge termasuk di jero tapi begitu aya keneh almarhum ke dua poe ulah henteu kabelah dieuna kula dititah mukakeun sejarah Syekh Nawawi saminggu henteu kula ge sarua bae. Nah loba kamaziahan lamun dicaritakeun Syekh Nawawi mah ieu masalah sahijina bae. Syekh Nawawi kunjungan ke 17 negara. Kunjungan ke 17 negara, Mesir, Irak, Iran, termasuk di jerona Basrah, Kufah, kemudian Iran, kemudian kabelah itu terus Suriah, berusaha itu Maroko, Turki, terus Yaman, terus 17 negara akan dikunjungi ku Syekh Nawawi. Anu ngabarengan Syekh Nawawi dua kiai, hiji Kiai Mansur Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang. Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang nyanalah nu ngabarengan salah sahijina kana Syekh Nawawi. Nomor kedua Kiai Sukari, Kiai Haji Sukari. Kiai Haji Sukari eta adalah Pasir Kelapa Pandeglang, kakak daripada Kiai Samsudin. Kiai Samsudin Pandeglang Cibiuk Petir. Ieu nu ngabarengannya. Kuari ge hebat dasa tadi Malawangi aya dina HP cenah cekna. Cek para santri-santri anu geus baroga HP-na. Kunaon? Jawara ngajongklok. Batur Haji Agus. Aya jawara ngajongklok ngaranna Ateng. Tuh kan bener kan? Dasar baturna Ki Haji Jamal mah teh nyaho nya. Keur ngibing. Wah, anu luar biasa disurakan. Begitu ngibing menang meureun sekitar 10 menit kurang langsung poyang ladaprak aya di dinya Mandalawangi. Tah ateng saha tuh babaturan meureun geus. Tah iyalah dua nu ngabarengan. Memehna diajak ke Mesir, nu mantak diajak ke Kairo lantaran Syekh Nawawi menang undangan sekup internasional di Mesir, dan ulama-ulama dunia ingin mengenal Syekh Nawawi sebab karangan-karanganna telah mancanegara dibaraca ku para kiai tapi belum kenal. Boro-boro kiai-kiai anu boga perusahaanna bae ge sebab saat eta Syekh Nawawi manehanana ke Mesir henteu kapanggih jeung anu boga perusahaan ngan kapanggih jeung seorang kiai mufti Mesir ditambah jeung perwakilan perusahaan. Tapi cek Syekh Nawawi masalah nu penting manfaat nu boga perusahaan kaya raya neangan Syekh Nawawi datang ke Mekah terus bae neangan teu kapanggih-panggih
ketika dituduhkeun itu tuh Syekh Nawawi teh anu ngarang teh Syekh Nawawi nanya deuk aya naon ieu deuk terima kasih bahkan deuk mere duit anu luar biasa lobana sebab deuk kawadahan kudu boga perusahaan deuk dikembalikeun sebagian hartana Syekh Nawawi nyipres selama 40 poe embung kapanggih jeung sasaha lantaran beusi dibere duit percis kos Kiai Haji Nurjaya nya nama teu daek dibere duit nya nama ku bupati ge lamun dibere leutik nya embung mun gede kaharak oke deh Gusti Allah jauh amat jeung Syekh Nawawi boga undangan lah sekup internasional Kairo dua hadam nu tadi begitu datang ke perbatasan diuk urang engke penting bakal menghadiri musyawarah para alim ulama sedunia dihadiri oleh kepala negara dari berbagai negara kieu nya Yusuf Kadesya ieu jubah aing jubah mama pake ku maneh eta baju sia ku aing dipake engke sia ketika ditanya dititah nyambut atas nama Nawawi mun engke ditanya itu saha itu adalah Yusuf hadam kula ih cek Yusuf kitu amat sih ulah kitu amat kitu bae geus atuh engke kumaha mun kula teter ulah bingung hayu we laksanakeun aya mama heueuh ge teh mah geter ya aing kumaha lalakona hari maneh Sukari dampingi Yusuf ketika manehanana naik panggung maneh di tukang laksanakeun ieu jubahna ieu sorbanna berangkat penting pada Isa kumpul di aula sekup internasional caritakeun mun ku bahasa urang pada malam ini alhamdulillah telah hadir ulama Indonesia yang karangannya telah mancanegara dan kita baca di berbagai pondok pesantren bahkan di universitas sekolah. Nah saat ini kiainya hadir di tengah-tengah kita dan kita mohon supaya menyambut bagaimana sepak terjang perjalanan beliau bisa jadi sedemikian rupa. Dengan demikian kepada Bapak Kiai Haji Nawawi At-Tanarib Al-Bantani dipersilahkan langsung Yusuf. Aduh, cek Yusuf aing kumaha ieu. Bingungnya na geus sarua bae. Syekh Nawawi mah di pojok kieu. Atuh diceritakeun. Nyambut biasa alhamdulillah ngarasa bunga malam ieu bisa bebarengan. Perlu diketahui bahwa ini asisten saya bernama Sukari dan itu yang di pojok hadam saya bernama Yusuf. Syekh Nawawi seri Pak bener kikian betul ketika jalan nyambut anu luar biasa perjalanan Syekh Nawawi kira-kira bangsa 15 menit mentong wah sekian saya tidak bisa melanjutkan untuk lebih lanjut kondisi saya kurang fit maka saya serahkan kepada hadam saya yang bernama Yusuf. Persilakan hadam langsung nyambutnya. Terima kasih kepada guru saya sekian hebat sekali lain lalagaan jadi orang asa dina sinetron asli mah lain lalagaan ieu bisa dipertanggungjawabkeun lain lalagaan. Ulama boga sejarah timimiti hamil datang ka maut datang ka kuari masih ratusan karangan anu henteu dicetak di Mesir kuno. Nah langsung Syekh Nawawi atas nama Yusuf nyana nyaritakeun timimiti perjalanan nyana atuh moal misleuk nya nyana keneh terus nyaritakeun masanten ka Jawa Timur masanten ka Purwakarta masanten ka Mekah serangan Belanda dan lain sebagainya berangkat ke tanah suci umur 15 tahun. Kemudian kapanggil jeung guru Ki Ahmad Khatib Sambas dan kiai-kiai 5 gurunyana 3 anu istimewa nu 2 na lain masalah henteu istimewa eta mah guruna guru nu lain deui terus kana nyaritakeun tentang perjalanan nyana
ngarang terus sampai per detik ieu karangannya anu kitu dicetak ieu gitulah. Begitu ditanya tentang keanehan, kok aneh negara yang sedang diserang oleh Belanda, yang sedang morat-marit, yang sedang kesulitan apa-apa, kok bisa tumbuh seorang pujangga yang luar biasa. Nyana nyaritakeun tentang perjalanan nyana. Saya walaupun sedang dijajah oleh Belanda, hidup di perkampungan yang sangat kampung sekali, tetapi pikiran saya tetap pikiran internasional, sebab saya mulai dari kecil beserta Allah Subhanahu wa taala. Kakalak maruringkak bulu kabeh. Dan saya di Mekah bukan berarti tidak berjuang, terus saya berjuang. Serangan-serangan Belanda saya ikut di Indonesia. Iyalah nu teu kaharti. Teu kaharti kok nyana di Mekah nyana milu. Nah, di dialah jadi pertanyaan ulama-ulama Mesir. Jadi dia langsung ditutup, diberi hadiah secara internasional. Hanya hadiah etalah nu teu pernah dikemukakeun ku Syekh Nawawi. Mata ketika dipuat di Munjid, ieu hadiah nanti pernah dicaritakeun ku Syekh Nawawi, meureun dipikeun hadiah eta ka laut. Sebab berupa materinya na embungeun jasanya na maka bangsa materi kos kitu. Bangsa mutiara kos kitu teu hayangeun jasa. Meureun eta teh jutaan rupiah. Teu kacaritakeun ka mana eta hadiahna dipikeun bae geus. Masyaallah istimewa. Da ramah tamah isukna kan ieu bakalna dahar di imah Raja Mesir jeung para ulama. Sedengkeun kan atas nama kiaina Yusuf, hadam kan Nawawi. Cak Yusuf teh cak Kiai Yusuf, ai isuk engke urang pan ieu ramah tamah jeung para ulama. Ngaran moal diganti ngaran. Ulah tetep maneh Nawawi bae Yusuf, kula tetep Yusuf. Atuh engke kumaha lamun geus ulah kumaha hayu bae geus. Hayu bae. Datanglah isu peuting ramah tamah anu luar biasa di Mesir. Disambut nu diciuman leungeunna nyana. Syekh Nawawi mana kieu bae teu hadamna. Cak Yusuf ieu aing kurang jadi kos kieu. Dipeluk, diciuman, wah Nawawi, wah haju didiukeunage di kasur saat eta Nawawi nama dilawang di ditu. Nyana ngiceupan Yusuf. Teu kiai ku tawadu teh. Mun Ki Nurjaya, awas ya hilik. Hilik, ieu mik nu aing ya. Aduh, Ki Jamal deket ki awas nyingkir. Geus ieu mah forum nu aing. Tapi Masya Allah Syekh Nawawi cerita katawaduan anu luar biasa. Nah didinya lah dahar. Begitu dahar poho Syekh Nawawi. Iya kopiahna kunyana tadi gilekeun kieu tak kieu dikitukeun saeutik. Imah oyak. Kabeh kaget. Dia bisa jadi oyak-oyagan kieu. Syekh Nawawi tenang bae di kieu, mangkana dilawangnya nu mah aya. Poho deui bae digoyangkeun deui ka dieu, oyak deui bae. Je, cak di ditu nu mana sih nu Nawawi yeuh. Tidinya kakarak Syekh Nawawi dititah ka hareup lantaran lain lalagaan mah situasi. Kok jadi kos kieu yeuh? Disumpahlah Syekh Nawawi. Asli ngaranna saha nu sabenerna? Kakarak kulantaran disumpah nyana kakarak bubuka ana Nawawi cek kana. Ayo hadam anak. Tunggu nama Yusuf maneh ka ditu nyingkir. Ya Nawawi kena di dieu yeuh. Tuh nasib aing gos kieu cek ka kieu Yusuf. Emang atuh hadam mah kudu kieu bae. Nalika kanyahoan mah tuh geus uhna naonan. Jubah ye pake mama ye. Tidinya lah kakaraknya nyaritakeun ramah tamah bari dahar. Bari nyaritakeun tentang perjalanan nu aslina dibukukeun lah di Mesir di Al Azhar Kairo keistimewaan Syekh Nawawi. Nyana ditanya selanjutnya bakal kemana saya akan kunjungan ke 17 negara. Etalah memeh ngarang tafsir Munir. Nyana hayang nyaho negara-negara anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim. Selesai ramah tamah pamit
isukna bebeja nyana kanu duaan Yusuf Sukari maneh tunggu di Mesir di dieu kula bakal kunjungan ke 17 negara hanya 5 hari. Hah? Dek naik naon ulah nanya ke naik naon. Pokoknya 5 poe kula kunjungan ke 17 negara maneh cicing di dieu. Lain gitu. Atuh sakalian we ajak. Aya di Mekah ka dieu diajak, aya di dieu ditinggalkeun sakieu. Kitu amat sih. Batal maneh lantaran maneh teu bisa nyumputkeun rahasia. Ketika teu bisa nyumputkeun rahasia maka jadi batal. Awal rencanana deuk diajak tetep kulantaran teu bisa nutupan rahasia maneh ditinggalkeun heula di Mesir selama 5 poe. Berangkatlah Syekh Nawawi dalam 5 hari ke 17 negara. Lalakonna kumaha? Nyana tawasul ka Buyut Mansur. Begitu tawasul ka Buyut Mansur ngawujudlah mau geus Syekh Nawawi berangkat ti Mesir ka Baghdad, ka Irak, ka Kufah, ka Basrah, ka Iran, Turki, Yaman, Maroko, terus Afghanistan dan 17 negara. Bari kapanggih jeung kiai-kiai kelas internasional, berikutna kapanggih jeung kepala-kepala negara raja saat eta hanya 5 hari, tapi mun dilalakonkeun seperti nu satahun. Datanglah 5 poe deui kadinya ka Yusuf, Kiai Haji Yusuf jeung Kiai Haji Sukari bari mawa data pertemuan. Teu ngabejakeun nyana naik maung. Nyana ngabejakeun naik maung teh ka Kiai Samsudin adi daripada Kiai Sukari nu aya di Cibiuk Petir. Waktu eta meunang narima berita kos kitu ketika umurna manehanana 60 tahun. Carita nyana nyaritakeun umur 95 tahun, tahunan nyana dek maot. Cacak-cacak eueuh Kiai Samsudin Petir eueuh nu nyahueun lalakon Syekh Nawawi Tanara anu luar biasa. Gitulah Syekh Nawawi nu mantak nyana nyaritakeun sir mumkinan, jadilah seseorang nu mungkin. Teu arti kurang mata bahasa. Sapirang mungkin naon sih mungkin? Mun dibahas mungkin dina ilmu thariqah tingkatanana geus tingkatan kudrat. Urang mun nyaritakeun dina ilmu thariqah aya tingkatan kudrat, aya tingkatan hikmah. Ketika urang nyaritakeun asbab jeung elat, urang moal jauh ti nyaritakeun tentang alam hikmah, tetapi ketika urang geus datang ka alam hakikat, urang pasti nyaritakeun alam kudrat. Ketika geus jadi di alam kudrat, jadilah seseorang anu mungkin nu sok dicaritakeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Kuari urang mun nyaritakeun tentang kudrat moal kaharti, pasti urang nyaritakeun tentang alam hikmah. Contoh, kunaon sih si eta bisa ngaji? Kok hebat amat? Pasti urang nyaritakeun perjalanan ngaranna alam hikmah cek dina ilmu thariqah. Oh, atuh nu mentak bisa ngaji pan masantrena dianu bari puasa bae pan teh lain cara ente masantrena. Sok aju kitu tuh sia. Dongeng-dongeng bae ulah sok aju ka aing. Alam hikmah ngaranna. Urang menyaritakeun, ai si itu kunaon sih jadi kaya raya? Atuh pandagang bisnis nya mah ta eta teh ngaranna alam hikmah. Ai si itu kok bisa sugih gitu? Sia teh nyawa emang. Eta teh nyana dagang, di samping dagang sok maling mentek sugih. Alam hikmah. Eta kan cerita alam hikmah mah kos kitu kaharti ku kabehan. Ketika dicaritakeun alam kudrat nyana moal karti ya. Ais itu kunaon sih kiai kok jadi hebat gitu ngajina bisa aju manfaat aing mah teu karti. Atuh Allah mah maha kawasa kajeun ku kumaha ge kawasa Allah mah. Sikut sia ku aing. Atuh aing nyaho kawasa mah goblok. Nyarita segala kawasa segala aing mah nyaritakeun perjalanan kumaha. Teu bisa dibawa alam kudrat lantaran encan wayahna. Ketika nyaritakeun aya itu si kunaon bisa jadi sugih kos kitu. Atuh Allah mah kawasa nyugihkeun sasage. Goblok sia. Aing ngaji tijan blon.
nyawa yang kekawasaan Allah atuh ieu perjalanan teu nyambung jelema nu aya di alam hikmah kuduna dijawab ku hikmah bae tapi ketika aya di alam kudrat jelema ibadah ka Gusti Allah melalui perjalanan khusus zikir ka Gusti Allah lillahi taala sesuai jeung aturan tafakur jeung muraqabahna leng diberelah nyana asup ke alam hakikat di jero alam hakikat Allah mere anugerah kemungkinan bagi dirina alam mungkin ngaranna ku ari cak Allah teh tah Baitullah sia hayang ji hayang aya gara ngalengkah nyana ka Baitullah tek datang ke Mekah kapanggih jeung babaturanana Ki Nurjaya di Mekah sarua ngalengkah deui sarua ieu bakeur carita Ki Nurjaya bener ieu heulanan ieu sarua ngalengkah sasalaman masyaallah maha kawasa Allah nyambung sebab Ki Nurjaya ngalengkah nyana ngalengkah bicara geus lain bicara sabab jeung hikmah bicara kudrat maha kawasa Allah nyambung. Nah inilah bahasa Syekh Nawawi sir mumkinan jadilah anjeun jadi jelema nu mungkin lain lalagaan urang kuari melalui ngaji syariat ngabebener wudu ngabebener salat kabelah dituna engke ngabebener hate supaya ulah hasud supaya ulah ria supaya ulah dengki abeh urang asup ka jero kubur teh hirup tah nu hirup teh anu rapih mulus ikhlas anu rapih zahiron wa batinan urang kumpul di dieu ngahiji jeung para arwah lain bae abah ucu nu urang nu ku urang dicintai mungkin guru-guru anjeunna jeung para arwah aulia Allah aya di dieu urang didelekeun ku manehanana harapan urang hiji mudah-mudahan ilmu urang manfaat nomor kedua mudah-mudahan dibere barokah nomor katilu mudah-mudahan urang dihijikeun jaga di yaumul kiamah jeung guru-guru urang khususna umumna jeung para aulia Allah khususna pisan jeung Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha anu dititipan nu dibere di ijazahan doa urang Banten aya catetanana termasuk Kiai Sukari Kiai Haji Yusuf Kiai Haji Samsudin Ki Ibu Hajah Murtapiah baheula kali pasir tah dulur Kiai Haji Basuni baheula nu dibere ijazah doa ku Syekh Nawawi termasuk Kiai Kabir eta Syekh baheula abah kula berangkat ka tanah suci tahun 52 ngasehna ka Kiai Ahmad Kabir na eta teh ijazah Bukhari sanadna jeung adalah ilul khairat di Kiai Ahmad Kabir saat eta masih keneh ningali ngan geus rada remeng-remeng berangkat tuh kadua kali buta geus teu ningali tapi ketika henteu ningali ngadengen nu maca Quran ngadengen nu maca kitab nu wiridan mun salah nyahoan jasa setelah dibere wiridan ku Syekh Nawawi Tanara nailah wiridan-wiridana aya catatanana wiridan ieu geus dibukukeun nu jatuh ka termasuk nu diturus Kiai Idrus eta ge termasuk nu ka ijazahan ti salah sahiji kiai nyana ka ijazahan tapi nyana mah tangan kedua ti Syekh Nawawi Kiai Idrus babaturan anakna babaturan kula Kiai Haji Tatang almarhum waktu di Garut di Keresek mantak kula bareng ngaji falak jeung manehanana ku kula diajak ka Cipanas yuk Tatang urang ngaji falak hayu pinter jasa otakna luar biasa kula ge eleh ngan kula lantaran teu diamalkeun begitu kula nelepon ieu hasil ru'yatan lah cenah milu bae ka pemerintah lain masalah milu ieu hasilna sabar teu ngitung cak nyana oh mah mantek ngitung mah poho deui tan nu pinter teh sok itu nu pinter teh sok itu tah padahal jago jasa eta teh hitungan-hitungan falakna. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakum sabenerna kula geus amanat ka Kiai Haji Mumus waktu kamari nyalaten di ditu di ibuna kitu Ki Fudoli kula insyaallah hadir ngan anu nyarita manu sejen dae atuh kitu keneh ka Ki Nurjaya lain sakali nu sejen dae kula mah hadir bae insyaallah milu wirid milu ngadengikeun jadi ditu nama oke cak Ki Nurjaya berarti pembohong ieu jelema nah di ditu na oke hai ka dieu teu oke nyana teu ngarian oke cak cenah bahasa naon ba oke gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah muasik keneh loba maziah Syekh Nawawi wah luar biasa di antarana
di negara-negara nu 17 tadi eta teh ngabogaan obrolan-obrolan anu khusus kahiji. Nomor kedua di antara karomah-karomah Syekh Nawawi nitipkeun wiridan ka hiji-hijina kiai ieu bisa dipertanggungjawabkeun. Di antarana doa Syekh Nawawi anu masih keneh kuari mun diamalkeun ku urang masih karasa keneh asal ditawasulan bae ngan kula moal waka nyaritakeun wiridanana nu penting urang ngararaji babarengan ja anu magahan jeung nu dipagahan sarua bae sabenerna mah kitu-kitu keneh nya tah sakitu bae kula ge ieu ngan sakadar ngabranikeun diri teh ngahormat ka Abah Ucu bae sok lalagaan jeung kula geus teu kudu dicaritakeun lalagaanana ngan mengenang guru kula anu kabelah dituna mah osok ngobrol jeung putra Buya Aceng aja Aceng Buya Cidahu nu ayeuna di mana karah alamat dada di Kadulawang sok di dieu ngobrol tah penting sok malam Rebo datang ka dieu kurang ngobrol tiluan aja Aceng kula jeung almarhum mengenang etalah alhamdulillah. Naon kitu ngaranna sampai saat ieu urang kabehan masih keneh dibere sararehat mudah-mudahan sehat urang dipake terus ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae pihatur tisim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya hadiyal mudillin wa ya rahimal muznibin wa ya mukila asaratil asirin wa ya mujiba su'alil abidin. Irham ya Allah, irham ya Allah, irham ya Allah abdaka min dzalqatil azim wal muslimina kullahum ajma'in. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal.